bel juang tata rucingan. Kada aya kabar maneh paling pintar tata rucingan. Cik di tempat nu kumaha anu bisa dipake nyumput gajah. Gajah kan gede tah. Di nu kumaha arah gajah bisa nyumput. Gajah nyumput supaya teka tempok gitu. Atau dina rungkun. Teu bisa. Rungkun pasti kanyahoan. Dina guha. Teu bisa, guha pasti da aya nu leutik, aya nu gede tapi pasti kanyahoan. Terus di mana? Nya di dia atuh gajah nyumput mah. Atuh di dia mah katempo meureun. Atuh moal da gajahna keur nyumput. Sok. Teu bisa uing boga. Naon? Gajah jeung jerapah jangkungan jerapahnya. Tah, ayeuna lamun jerapah ya hayang nyumput di mana cing? jerapah nyumput dina gawir. Nagawir mau Tapi bisa kanyahoan salah. Dina deket tatangkalan anu aya guha bisa nyumput kana guha sarua eta ge. Salah. Aiheuh. Di dia atuh. Nah di dieu Atuh heuh di dia. Eueuhnya. kan tadi mah kanyahoan. Da keur nyumput gajah. Anjing eta mah nu aing eta mah. Eleh be. Yalah, teu bisa. Manya di dieu teh mah nu jawaban aing, anak kieu lah. Umpama urang di udag maung. Tah urang lamun di udag maung lompatna ka mana menyelamatkan dirina? Naik. Bisa salah. Dalam. Teu bisa salah. Ariheug. Nya lompatna ka dieu. Nah ka dieu pan meureun kapanggih urang ka udag kumaha. Pan urangna keur nyumput. Jadi moal kapanggih ku maung. Sok. Lain bener kan? Aing. Enggak anjing Heula jawab heula. Salah moal. Aya kan abrasna. Enggak, aing geulieu.